illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekhul Qadir Waliyullah. Istiqomah melahirkan daripada sebuah kebahagiaan. Istiqomah melahirkan daripada ijabah doa. Istiqomah melahirkan daripada jutaan karom. Jadi amalan makom diri itu kundi gali. Makom diri manusia itu cuma 4. Kalau menggali di dalam ilmu tauhid, ya, wacaranya bukan istiqomah. Istiqomah itu bukan cuma di lisan saja. Istiqomah itu terbagi daripada di dalam wujud itu 4. Ya, yang pertama daripada jasad, berarti wujud kita sendiri. Yang kedua adalah jiwa. Jiwa itu nafsu. Ya, jasad, jiwa, kolbu, ruh, itu makom diri, supaya orang ngajahokeun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi perhatikanlah dalam diri kita sendiri, wujud kita, nafsu kita, kolbu kita, berikut ruh kita. Jangan memperhatikan orang lain. Masa kepada orang lain kita memperhatikan sampai kaget eta apal segala rupana eta jelema, ya, ai diri urang teh diperhatikan. Eta alangkah jadi manusia yang sangat merugi. Leung-leung lamun memperhatikan teh memperhatikan anu sae, ditinggali perkara nu alakna adabna ilmuna nu alus kurang kudu dipurutkeun. Tapi lamun ningali ayeuna kagorengan orang lain, lamun ningali menggali kesalahan orang lain, alangkah sangat meruginya kalian semua. Jadi anu harus diperhatikan adalah makom diri disebut. Seperti tadi teh makom diri itu 4, ya. Yang ke-1 apa? Jasad. Yang kedua jiwa, nafsu. Yang ketiga kolbu. Yang keempat ruh. Nah, ini orang benar. Nah, jiwa ya, berarti orang teh dohir ya, jiwa. Amalan jiwa teh naon wae nu kudu diamalkeun ku jiwa, ku jasad ya. Jasad itu urang, amalan jasad teh naon wae tugasna kudu nyaho urang. Amalan jasad teh naon wae? Hiji berarti naon? Ibadah itu banyak, ya. Anu bisa digerakkan ku jasad. Salat yang 5, zikir, nah ieu ibadah jasad. Tapi ngepikakeun kabeh kita apa di itu. Nanti dulu ya. 1 berarti ibadahna tu jasad teh, tugasna jasad teh adalah kebaikan ibadah. Ibadahna tu banyak, ya. Salat masuk jasad. Mengaji Quran masuk jasad. Membantu orang lain masuk terus dari zikir masuknya jasad. Banyak naon anu bisa dipergerakkan ku jasad, itulah ibadah tugasnya jasad. Nah, barengan ku nafs tadi. Berarti jiwa. Ibadah jiwa itu hanya hukum. Cek tadi mah jasad teh salat, terusan ngaji, zikir, ngabantuan jelema, batuan ya. Nu bisa digerakkan ku jasad, itu ibadah jasad.
ibadah renam jiwa berarti naon mengurangi sare komponor wae sare ayeuna lamun teu sare dipake nanti misalkan dalam TV rugi ya rugi tapi lamun teu sare dibarengan cek tadi bukan hirup kalau tahiru maka bakal menjadi ibadah nafsu jengkol tuluy deui menahan hawa nafsu eta ibadahna jiwa ada kudu ingat ibadah jiwa eta teh ulah ngalanggar kana aturan di Allah hawa nafsu hiji berarti orang kudu menjaga daripada hawa nafsu anu kadua orang kudu loba puasa anu katilu orang kudu loba daripada nahan sare ya tuluy deui kade-kade ulah kana pikeun kabawa eta jasad ku ayeuna nafsu da jiwa kebanyakan jelema kabawa ku nafsuna pribadi jiwana jasadna kabawa ku perkara hawa nafsu mantap benar cek Kanjeng Rasulullah Muhammad SAW musuh yang paling terbesar itu adalah nafsu sendiri wahai jemaah. Jadi urang kudu merangan karena eta hawa nafsu kumaha carana hawa nafsu eta bisa taruh tunduk patuh ka urang pribadi lain kudu dibawa ayeuna ku nafsu tapi nafsu dibawa ku wujud loba keunana puasa terjadi nahan lapar nahan haus nahan dahaga kalayan naon niatna hayang nalungkeun kana ieu perkara hawa nafsu tuluy deui teu dilobakeun sare ulah saeutik deuk kana ayeuna batal kolekan terus sare kareke bieu sare teh pindah deui ka tengah imam bisa teu lalajeun TV gorang kolen dina kursi galebuk deui geus sare deui wae eta batina loba sare mah jelas bakal jadi kolesterol tak jadi penyakit ya jadi penyakit komo ngelewatin sare jadi darah tinggi ya kolesterol naon itu iya dan itu kaderakeun obat teh boleh nah kudu kerek ya silang seperti eta batur galalawe urang molor tunggu helikopter itu kan eta jadi dikala lamun penting teh keur waktuna ibadah hawa nafsu lawan hawa nafsu lamun urang hayang nganyahokeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala berarti urang kudu nyekelan hawa nafsu borobot urang sadaya gitu kan kenapa nafsu mah teu tenang jeung bari masalah setan oge teu tenang bener teu begitu aya anu ngaliwat eta teh bisakeun anu ngaliwat teh anu dibenci langsung datang tina hate tuh si jakar keher ngaliwat itu datang tina hate secara otomatis lah tapi lamun urang nganahan hawa nafsuna urang dijalankeun puasa sunnah Senin jeung ka Kamis lamun ka urang yang mujahadah dikir ngaji terus urang diajar nafsiyah ka ditu jadi nafsiyah untuk mujahadah ka ditu maka urang aya dina jalur ka Allah Subhanahu wa taala sageus itu berarti qalbu terapkanlah di dalam hati qalbu itu ismudah kalimah tauhid la ilaha la nama tiada umurkeun anu aya Allah tunggal Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah eta berikut aja aturan nafas atau bilang ta ibadahna qalbu ayeuna ibadahna ruh kayu nu tingkat ieu mah
jelema anu ngagaweun. Ya. Tapi lamun ieu ruh ieu geus bisa, maka insyaallah sakabehna anu tilu eta moal menjarakeun kana ruh anu ieu kauman. Da kabeh kusabab tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala, kusabab ruh anu opat anu ieu ka penjara ayeuna ku qalbuna, ka penjara ku nafsuna, ka penjara ku jasadna, sehingga poe ka Allah Subhanahu wa taala hirupna sabebasna sakarep insun. Tidak memperdulikan dina perkara perjuangan erek ayeuna makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Dipohokeun perkara eta mah nu diayakeun naon? Urang hayang beunghar, hayang kaya. Engger naon eta? Engger kahirupanana di alam dunia. Tapi lamun niatna seperti kita, kalayan hayang beunghar jeung hayang kayana, komo sumawana engger tinggalikeun mah ka batur, siap-siap menjadi daripada kerangka neraka. Nauzubillah min dzalik. Ya. Urang dunia di alam dunia itu yukur mumara kalam dunia urang pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Naon anu dibikeun ku Allah Subhanahu wa taala urang ditarima kalayan ikhlas dugi itu. Sabar jeung tawakkul. Nah, balik deui kana ruh. Ruh eta ibadahna teh mencerong ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh geus bisa mencerong ka Allah Subhanahu wa taala, maka ibu-ibu, bapak-bapak nu aya di dieu, dikala duduk kamu bersamaku bakal merasakan getaran cinta pikeun ayeuna dek kahadap ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun ruh jenengan kabehanana masih kene mencerong ka ditu ka dieu, maka jenengan di dieu ngarasa bakal teu betah. Bujur ge buyut buat ieu omongan oge masih kene ngawang kok kusabab eta ruh henteu taluk kana wujud, kana nafsuna jeung kana qalbu. Walaja lamun teh abah ini keur nyarita lamun ruh da geus ngaruhu kabehanana walaja hiji jelema pun anu nyarita. Betul apa enggak? Betul apa enggak? Lamun ruhna geus dak cicing dina batin tak ngarasa betah, ngarasa nyaman jeung ieuna paningalina ge fokus. Kana hiji naon anu bakal didengekeun bagianna ceung. Begitu balik ka imah teh bieu teh inget ceuk si abang teh opat eta makum diri teh supaya urang kanyahokeun ka Gusti Allah. Urang percuma lamun zaman teu dinanyakeun hayang nyanyakeun ka Allah Subhanahu wa taala hirup di alam dunia. Itu kun ayeuna naon namahan dosa. Namahan deui aing dosa anu teu karasa leuwih gede tibatan dosa anu dirasakeun. Dosa anu dirasakeun mah urang nya mau balik itu haram. Jinah itu haram, mabok itu haram. Tapi ieu hate tah nu teu kanyahukum. Nu eta mah bisa kurang teh dihindari kana perkara judi itu haram, tapi ieu masalah hati. Sagilek saeutik sirik ka batur jadi do. Sagilek saeutik ayeuna misalkeun panas ku batur jadi do. Sagilek saeutik aya kanyahokeun batur jadi do. Sagilek saeutik rumasa urang pambisana ibadah jadi do. Eta anu teh dikanyahokeun. Tibatan ayeuna dosa anu gede. Dosa anu gede mah anu nampak nyaho eta teh dosa haram bukan teu beunang. Tapi ieu kontrol mudah-mudahan kudu boga makom di diri nganyahokeun kana diri jenengan. Kudu kumaha ieu tugas diri. Gitu kan? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing sajelema mah anu nganyahokeun dirina pasti nganyahokeun bakal ka Allah. Ka Allah. Inni qarib, gitu kan? Cek Allah teh aing teh deukeut jeung maneh. Tapi maneh teu ngarasa kadeuketan daripada aing cek Allah. Eta galina obat perkara.
Kira-kira itu ya. Obat perkara tadi aku kaji naon? Jasa ibadah jasa kumaha? Salat ya, zikir, ngaji ya. Tuluy deui ngabantuan yang pokona mau gerak eta wuju edon jasad berarti eta ibadah ibadah jasad gerak kalayan ikhlas ridho lillahi ta'ala karena Allah kabeh oge. Lain sholat hayang menang ganjaran ya ulah karena Allah subhanahu wa ta'ala itu da eta mah naon tahunan Gusti Allah eta mah kudu urang aya sholat teh menang ganjaran ai moro kana ganjaran itu ari hate jeung pikiran masih kene kacabut jadi menang ganjaran kumaha kudu atangena hayang menang ganjaran sholat jamuangna tapi lamun urang sholat eta karena Allah subhanahu wa ta'ala karena perintah anu sesungguhna maka urang henteu ningali ka ditu ka dieu melainkan ieu kewajiban karena Allah. Sholat dibagina aya 3 ya sholat aja tak lamun jelema geus nganjangkeun mutiru akti perkara eta maka salatna bakal diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Soalna naon? Sidik. Berarti kudu nyata. Lamna berarti latif. Berarti kudu lembut. Lemah lembut. Tanah berarti naon? Tanah takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Geus dan urang sithik nyahokeun. Acan. Berarti sebelum lampah kawan oge awalu dini ma'rifatullah. Awal dina agama wajib makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Dijawab dia cek salat. Kudu sidik, kudu nyaho, berarti kudu nganyaho baru begitu Allahu Akbar. Geus teu ningali ka ditu ka dieu melainkan bablas ka ditu tuh ngarasakeun kanikmatan anu tiada tang. Begitu orang mengucapkan daripada Allahu Akbar geus mate geus keak kepokan ngarasa nikmat ya terus deui latifna berarti kudu lembut ngajaga batin eta tadi teh kudu teh kudu dijaga lamun ayeuna ibadah salat ayo bae ibadah salat tapi hatena latifna eta teu dijaga nya teu ditarima kumaha ku Allah Subhanahu wa taala gitu ayo ditarima kumaha kanyataan hati campur jeung sagala ya benar. Jadi sebelum orang diajar daripada perkara eta sholat, sabari urangna hakal timiti masalah daripada hati. Jasadna kumaha kudu berguru kanu ahli, ulah kanu teu ahli bisikadetuna jadi wali leus. Lamun berguru nanti benar berarti maka dari aulia Allah. Ada guru tukang bengkel dan guru kan nyieun eta tujuan teh guru kan tukang bengkel guru kan nyieun es nya beda main di kulkas teu nyambung guru ke bengkel nya bengkel teh aya sabaraha rupa aya bengkel sepeda teu sarupa ada guru bengkel ilmuna kan beda-beda aya bengkel sepeda ayah naon ayah bengkel motor itu kan tuluy teh aya bengkel mobil rupa-rupa mana nu kurang yang dicopot ulah ayo guru ka ditu
Itu sarua itu sarua kumaha nya pasti beda. Kali itu kali beda sepeda motor itu mobil. Namun urusan masalah perkara hati berarti kudu ke ahli tori, kudu ke ahli tori. Ulah ke ahli anu lain. Mungkin jadi wali kan itu. Ya, langsung kayak bisikan sama dia itu lah yang halus. Itu ayam itu ayam di gunung gitu kan. Saya tadi disebut hawari ulah dilakukan, ya, ulah dilakukan. Lalu itu berburu dalam dari itu mualanya rawat tarawih itu melainkan terbukalah daripada kasar. Dan anak Allah lainlah yang kasar cukup maca Quran lain. Lain gua wadam ya, wadam mah pembantu guna lejak wadam. Siatu tekada goblok gitu kan. Lalu pergian gitu kan, lain guru di rumah yang wadam lain gitu siapa dia goblok. Itu bantuan dia kan gitu. Kalau kamu ulah-ulah di Yahudim, saya di tentara Yahudim, tentara, ayo bapak tentara kebukaran gitu ya. Mudah-mudahan sehat berkah panjang, umur ya. Balik dari karena ruh, jadi ruh kita tugas taruh mencerong ke Allah Subhanahu. Lamun geus mencerong ke Allah Subhanahu wa taala maka bakal betah dek di mana-mana teh. Setiap pengajian moal buyat gieu gitu kan. Dan rasana nancep dak nikmat cinta. Gitu. Moal nepikakeun hayu ka dieu, ngobrol ka dieu. Moal sabab naon sabab geus ruhna teh geus cinta sabab naon eta ruh dan cinta di penjara keneh kudu tadi ku jasana di penjara ku nafsuna geus bobo hatena geus bobo kosong anu ujung-ujungna mah moal nyahokeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka cek Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia ieu penjarana umat muslim. Jadi cek Rasul teh dunia ieu mah penjara keur urang sadaya. Penjara tapi keur anu lain adalah surga daripada dunia. Ke umat baginda Rasulullah mah ke ditu di dia mah sing salamarwe sampai bisa berketur diri barani ka Allah untuk sangsara kan gitu. So kumaha jalanna berburu kan bener entong sakarat nyaho ya ajeun bapak teh bismillahirrahmanirrahim kudu diaji bismillahirrahmanirrahim tanpa ayeuna di ijazahkeun dulu ka guru ditanyakeun dulu ka guru moal daripada menang kamanfaat tapi lamun disarahkeun dulu ka guru abdi bade naos bismillahirrahmanirrahim resep kana bismillahirrahmanirrahim kedah kumaha ieu guru bismillahirrahmanirrahim teh ieu gitu kan dan ku ahli hikmah maka pami kamu ahli marifat lamun jama Fatihah teh kieu kade ngaji Al-Fatihah teh ulah hayang bongkar ngaji 20-100 supaya bari duit ku aya dicangkeul we tah ngaji 20 nuju budakna jaduyeun moal meunang kana perkara tikmah di Allah Subhanahu wa taala dan di tujuan lagi kehaneangan karena duit tapi lamun ya Allah abdi ridho menghadap ke Allah Subhanahu wa taala dan ibadah di asmana Allah lewat jalan surat Al-Ikhlas ya Allah naon anu terkandung di dalam ayat surat Al-Ikhlas tersebut maka Allah Subhanahu wa taala kuningakeun kana hate jeung rasa ati
Uningakeun kana jasad daripada pandangan hati. Uningakeun sadaina ku Allah Subhanahu wa taala. Kalayan ieu sing jadi ibadah ka Allah. Hakarek dina meunang hikmah tapi langsung miripkeun ku huwa loba duit mah. Tadi tuna kan nafsuna ya duit geus aya we duit anu datang nyaho mah nginjemkeun duit. Gitu kan? Wah ieu jalan cenah ieu sesabat dan nginjemkeun duit langsung geus dicetak dicokot. Alhamdulillah maca kudu abi haus. Itu diijabah langsung cenah ayeuna namungkeun hartos. Nu ngaranna nginjemkeun sia teh kudu dibayar deui. Gitu kan? Awal akhir pasti lagi kapan? Tak lain itu kudu dari Allah Subhanahu wa taala. Kalaya naon dibere hati ketenangan, dibere pikiran ketenangan, dibere jiwa ketenangan, aman dina segala rupana. Kajian keboga duit ngarasa aman. Henteu loba ngarasula, teu loba ayeuna itu ieu pamajikan sarua jempling, lalakina jempling, sarua pasrah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi bari jeung ikhtiar lalakina teh ulah ngajedog hukum. Da aya jedog hukum mah da mun lalaki ka awewe teh sabenerna anas. Ya mau abi teh sabar ya mau, tapi lalaki molor wae goblok sia teh molor wae. Ieu teh geus sabar sabenerna mah tapi lengkahkeun eta. Wasilahna lengkahkeun kumaha kan kitu kan. Silahkan ya urang teh kudu mengerti lain awewe teh lumahan sing sabar ya. Saya sing sabar. Geus teh teh awewe teh aing geus sabar. Gitu. Tapi sia teh kunaon teh kitu wae gitu. Betul betul. Itu jadi ulah aya menang wae lalaki teh. Kudu kumaha atuh kaayaan bapak teh kieu. Itu kisah aku pancet Trisakti ge dijawab pikir jeung ikhtiar ari bapak teh guru teh ka saha ka Abah atawa ka Abah Jamrong. Kitu lamun ka Abah mah cek Trisakti oge pikir jeung ikhtiar. Pikirna bapak jalankeun jeung arti pikirna bapak naon. Ikhtiarna mah ngalajenkeun ku bapak. Lain numpahan abdi sabar-sabar ieu budak poe akan hayang jajan. Gitu kan teu bisa sabar. Matak kana huluna ge pusing ari bapak abdi teh biar darah tinggi cenah pamajikan teh. Itu ku sababi budak pian. Teu bisa eureun budak bapak teh hayang nyaho bener teu. Hayang jajan kudu aya budak kajeun ngadu kumaha. Kudu aya teh budak. Urang berarti kumaha lapan pikirna dipake kalayan ikhlas, pikirna dipake kalayan jernih, ikhtiarna dipake kalayan ridho, bakal ngajadikeun perkara eta. Jawab deui Trisakti teh pagawean batina. Ya, sabar tawakal ikhlas narima kana tilu tadi geus dijalankeun. Pikir jalankeun, ikhtiar jalankeun. Sesana mah langsung diterima kumaha kene. Sabar, tawakal ikhlas. Eta cek Trisakti, kamu cek tadi cek maripat mamakun di rumah berarti aya obat perkara pagawean itu jasad, nafs, jeung jiwa ada nafsu, terus qaul batin, kalau deui ruh anu urang teh ruh eta kudu sampai mencolok ka Allah Subhanahu wa taala, kudu mencolok ka lain-lain. Lamun ka lain-lain, rasa kesal, lamun di pengajian rasa kesal, rasa alhamdulillah itu pengajian teh gitu kan. Ka eta ruhna bedegong. Ruhna teh bedegong, tapi lamun ruhna teu bedegong, ngarasana teh sakieu. Mesti kepada bisa kada deui. Ku saking naon? Ku saking betah-betahna eta ngadewe matakan harapan dari harapan kasarayana begitu ngaranna ukur pamaka atawa ukur eta ulah nyarita jeung ya ulah ngaran ngomong
Jadi kudu didangukeun begitu balik ke menang daripada barokah. Balik menang barokah. Ya, ulah disaruakeun jeung pengajian di lain. Pengajian lain karunya bapak jenengan sok lamun dina mingguana apeng eta uraga bener teh. Paciuh jeung ngajelaskeun ieu virus Banur. Ieu virus Banur, ieu cilok, ieu bala-bala atuh paciuh ka ajengan satu langsung stres. Nah kunaon sebenarnya ieu teh ngomong teu wani cenah sok ngomong teu pakai cenah gitu kan. Istilahnya, jadi dia mah bebas ingin buruk baik, betul? Ada kita yang baik. Bersama kawan, kejadian kawan kebenaran aku diceritakan dengan benar. Ya, lalu ngaji masih kini bapak ngomong, gitu kan? Berarti ada runak untuk memikirkan ayat yang harus Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi lalu rumput yang harus Allah boro-boro ayat ngobrol atau ayat urutan dan segala rupa, melainkan eta ruh teh ngadenikeun. Akaf, gitu kan? Nah jadikan perkara naon anu dilakukan diserang ku otak diasupkeun kana kana batin alias bau dia tadi. Sakitu ngadina. Membaca deui nyangke babakan dari kono. Babakan deui. Jadi ngadina di dieu mah kana roh, kana hate. Ya. Kana hate nyahokeun ibadah itu harus kumaha praktekeun di bumi masing-masing. Tadi ge jasad praktekeun seperti jasad ya. Teman-teman nafsu mempraktekeun nanti kudu loba puasa ya. Istilahna teh beureunang sare entong loba teh sare supaya nafsuna terkendalikan. Tuluy deui qauluna dihirukeun Allahu gitu ya tuh penting deh. Bari ayeuna ngadangukeun cicir naon gitu kan, lebih ke angin naon di sagara rugi. Mata kena gitu kan. Sare ulang-ulang jam 3. Jam 3 sare subuh udah ibadah. Gitu kan? Jadi aduh bang, aduh kan kira kobot cenah sok lieur, heuh dari tujuanna manehna lieur. Itu tujuanna lieur apa abi mah kira kobot cenah sok barina cirah teh naon teu hayangna urang. Itu lain hayang ngacakeun. Tapi lamun diniatan tapi niat kezareu karena dek pikir kalau ilahi anta maksudi wa ridha matludi atini mahabbataka wa ma'rifataka Allah gitu kan Allah hai Rahman Rahim gitu. Begitu 7 perkara kebersihan batin. Katakan sadaya jamaah itu begitu obrolan abah langsung praktekkan di bumi pembersihan batin 7 perkara. Layak dinalisat pangamun 2 soca cepil panangan 2 sabda 2 lawan kokoton. Eta kabehna kudu dibersihan. Dimimiti daripada la ilaha sabaraha 100.000 turun karena la tiada ayat Allah 100.000 kali. Terus dari hu sabaraha 80.000 kali. Hayyun sabaraha 75.000 kali. Qayyum sabaraha 85. Wajibnya Rahman 85.000, Rahim 100.000 kali. Aita agar supaya ruh yang harap ke Allah Subhanahu Wa Taala begitu ngadenge itu 100.000 ibu-ibu pasti luar 100.000. Aku kira urut gitu. Aita kan ancam ke ruh teh. Ayo wiridan kedunyaan mah kita sabaraha seribu kayaknya ngaruh dahaya dunia besar wani dan amal kayak kan gitu. Ayo kita ada marifat Allah bisa ke
bukaan kata jeblit di sampean saudara aku dan saudara seperti tanya ke aing masih 10 tahun atau saudara aku gitu kan katakan mau paling elek-elek hayang maribat ke Gusti Allah itu subhanahu wa ta'ala berarti kudu ngabersihkeun daripada 7 anggota wujud heula nu ieu nu dina lisan pangabu soca cepir pandangan sampean aja tanya kita kenapa ini kenapa tadi saat abihadana itu guru bersih diwujud 100.000 kali kita guru jangan jemaah Allah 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 gitu kan dalam pencapaian ngadengin kan ada yang sepintas kan seperti jemburuan gitu dengan yang itu sapot tau sapot mata kaji guru agung kurang ada yang itu cenah batur mau balik ke kain guru sapot itu mana ya buruan gitu gitu kan gimana gua sesat cerita gitu kan terus apa tuh ada sesuatu sekian yang lain itu udah siap untuk ngaji gitu kan ada yang mana ya itu kan mana ya hai sebenarnya hai mah kan terkawe lagi ternyata pengajian bisa foto anu teu anggeul hayun gitu kan disingkat lamun geus tingkat mahabbah lamun ayeuna geus tingkat mahabbah nyebutin Allah ge bisa jadi kumpul atau hi tong aneh bisa jamak ke kadenge nur aya nu dikir di mana wae hi ulah aneh gitu nya anu ulah aneh katanya terdatang ke Sudialaya kali itu kapan Mirza almarhum Hadrat Syekh Ahmad Syahibur Rahmat Ibrahim datang kali itu pas begitu aja berelek eta kaki dikir muhijin berpapik mak lulur tidak tipu kieu anu bukan lagi itu ayam hi caranya cek kita tong rasa daripada aneh kita jikir mari jikir mahabbah kamu sekali itu mesti ingat naon-naon geus saking ngarasa ngeunahna di dalam pikirannya tadi jadi dikasih buat punya data diri juga apa itu apa dulu kalau kan itu dari itu tujuan masalah Allah subhanahu wa ta'ala ini jalan sholawat ini jalan pikir ini jalan anu ini jalan itu kan bahkan ringkas sampai selesai dan ringkas tak ketidaknya masalah tahun dan puasa kesininya ringkas tak kumaha la ilaha Allah hayyun qayyum rahman jad rahman kalau kita kasih kalimat kan berdamai kan rahasia itu silahkan itu kan guru privat ke guru ya itu bisa diunduh ya celana privatnya dia tugasnya dia jalan kumaha dia kalau yang tadi dia pakai daripada tingkatan tadi teh seperti jasa tugasnya dia ruh tugasnya dia kalbu tugasnya dia seluruh jauh tugasnya dia bakti eta jaga 7 rupa perkara hal eta ya dikirna secara umum dia karek dirinya bakal nyambung tadi itu bakal ngerasain menang ngerasain nikmat ya
silakan lamun geus kabeh dijuna engkau ngarasa ari jeung engkau ngarasa ayeuna rasa kumaha kakek bakal kembali daripada takdir Allah Subhanahu wa taala.